Tim gabungan Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bandung nyinglar tingrariung nama sanoboga karep ngareah-reah peuting bagantina taun di Kota Bandung. Lian ti kitu petugas ge bakal ngalarapkeun ketak muka nutup jalan serta nyayagakeun pos penjagaan di tapelwates Kota Bandung. Dinas Perhubungan sarta Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung ngalarapkeun ketak nutup sarta nyekat sababaraha jajalanan di Kota Bandung timimiti tanggal 31 Desember. Eta lampah teh dilakonan keur nyinglar tingrariungna masyarakat ti luareun Kota Bandung anu boga karep ngareah-reah peuting bagantina taun di sabudeureun puseur dayeuh. Eta hal teh minangka tareka pikeun numpes sumebarna COVID-19 di Kota Bandung sarta nyinglar tingrariungna warga di saban jalan sarta puseur dayeuh. Eta pos pengamanan penyekatan teh dipernahkeun di tapelwates Kota Bandung sarta pihak nage nutup jalan di puseur kota anu bakal mimiti dilarapkeun ti mimiti pasosore. Kepala Bagian Operasional Satlantas Polrestabes Bandung AKP Dodi Kuswanto ngebrehkeun eta tapelwates teh bakal dititenan. Upama aya masa anu bakal ka Kota Bandung tan boga kapentingan di Kota Bandung bakal ditindak ku cara muter balikeun kendaraanana. Itu ring 3. Pelaksanaannya sama waktunya direncanakan 18.00 sampai dengan 05.00. Sifatnya itu bukan penutupan total kalau ring 3. Kalau ring 1 dan ring 2 itu total. Kalau ring 3 hanya selektif. Yang akan melaksanakan kegiatan arak-arakan dan lain sebagainya yang mengarah Kota Bandung itu akan dibalikan kembali ke arah kabupaten. Karena sesuai dengan perwa wali kota sudah ada keluar tidak boleh melaksanakan kegiatan malam tahun baru dan pencegahan kerumunan massa. Rerancangna dina prak-prakan pengamanan peuting bagantina taun anyar, pihakna bakal nyiagakeun 500 petugas gabungan, boh ti Dinas Perhubungan, boh ti Kepolisian Lalu Lintas. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.